Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa dahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah kalayan kurnia Allah hidayah inayah rahmat anjeunna. Urang sadaya masih tiasa istiqomah kanggo bersyukur dina sugrikan nikmati di Allah mangrupi kesehatan kemampuan fisik mudah-mudahan disarengan ku kaistiqomah dina jalan anjeunna. Urang sadaya dipadinan kamayaan ku kurnia anjeunna urang tiasa dibetahkeun dinikmatkeun ditentremkeun dina ibadah. Eta kurnia anu teu dibaparinkeun ka sagalawayah namun ka jama-jama anu dipilih ku anjeunna. Mudah-mudahan urang tiasa ngarawat ngajagana sehingga nalika mangsana mulang aya nya dirodo anjeunna diparinan kurnia utami nyaeta husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Urang neraskeun ayat ke-54 surat An-Nisa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Am yasuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Naha pantes manusa hasud ka manusa? Marane nahasud ka manusa tina perkara nu dipaparinkeun ku Allah ka maranehna. Tina kautamian anjeunna. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wa hikmata. Teman kami Gusti Allah barantas maparinkeun ka kula warga Ibrahim alkitab sareng hikmah. Wa atainahum mulkan adima oge Allah maparinkeun ka maranehna kakawasaan kerajaan anu ageung anu rohaka. Barantas dijelaskeun bagian awalna anu janten titik perhatosan saya asalowi oge urang sadaya gereheng asal-asalan atawa akar penolakan gami karena kebenaran hasud atawa pi hasad dina bahasa aslina bahasa Arabna hasad dina bahasa urang janten hasud ti aya ogelan ibarat terjemahna saputus kitu. Hasad bahasa Arabna hasud bahasa urangna nyaeta ngaharep leungitna paparin Allah nu aya di nusanes. Eta teh hartosna kateu panujuan kana pembagian ti Allah. Itu eta maksudna disebut hasad dosa agung teh lantaran hakikatna teu panuju kana pembagian ti Allah. Sehingga kagungan karep oge harepan sangkan kautamian nu aya dibatur pindah ka manehna eta hasad. Sedangkan ari gimto eta mah ningal sukses orang lain sebagai inspirasi di pikabita sehingga diturutan prosesna sebabna gimto lahir tina pangfudang anu sami janten dina diri urang sadaya hal eta teu tiasa dileungitkeun da manusiawi gitu. Mun aya kasayaan jeung sanes jarojoy dina diri urang sadaya kabita hayang kabombroy atawa napi kagum ngan ke tindakan berikutnya tahap kadua na ari hasud mah kabita nu dipimili ku batur saeutna ngarep-ngarep pindah ka manehna ari dipto mah kabita hayang nurutan milari inspirasi tina ama nusanes nusanes bisa kitu lantaran kumaha ke niwakan amal anusami sangkan ngakibatkan hal anusami kan begitu batur tiasa nak orang mentek upami nincak jalan anusami insya Allah bakal dugi karena tujuan anusami namun hakikatnya memenut ke Allah itu Allah numa padinan eta harapan dengan syarat orang midama sababna eta disebutna gibto eta maka manusiaan positif jami tiasa maju lantaran aya sumber inspirasina
aya contohna sumber inspirasina. Sanes mika hayang nu aya dina sanes tapi ngajadikeun sukses orang lain sebagai dorongan bikin dugi karena tingkat anu sami. Eta disebutna gibtoh tapi eta teh ipis pisan bentena itu. Kadang-kadang seperti anu pahili antagonis hasad sareng gibtoh merasa gitu padahal hasan gitu kan bola seperti itu nanti engke nu bakal janten pembedaannya nyata nalika hasadna ngalahirkan merasa bersaing jadi lawan itu nu sanes teh lawan sedangkan upami gitu mah menganggap orang lain sumber inspirasi boleh jadi di piguru gitu tapi kadang-kadang mah kaguru ge hasad gitu. Nah itu teh susah nanti ngabedakeun anak. Anu kagungan bukuna tiasa ditinggal halaman 2323 halaman eta 2323 sadajengna paragraf terakhir bagi bagian akhirna baris kaopat wa subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala qadirun kawasa mampu ala kuli atoin karena sugri pemberian masihan naon bae Allah mah mampu gitu kita marina sok menta naon gitu ya Allah mah loba wala ngaharap doge sibikan ka batur pun buat ka Allah dia Allah loba gitu ge Allah pasti masihan tapi nah aya syarat beda mah sabab teh ya. Gitu. Dah Allah maafkan bapak dinan hujan duit di langit gitu jalahkan nabi kan kamu ini mengingatkan jalahkan nabi beda mahela sama rasional nak pikan maafkan kan anu supra rasional kada ayah jalan anu rasional hela pemuka lawang nak pikan menghormati proses teh ya kanya Nabi Musa piwarang nenggekan itu kena laut kan begitu. Dah hakikat mah teu kitu ge Allah tiasa, tapi henteu kada aya sabab gitu. Pikeun menghormati proses. Kang Siti Hajar ayam barang tuang di luhureun anjeunna aya tangkal korma anu nuju buahan dipurulkeun ge tiasa ku Allah tapi henteu eunekeun cenah kumaneh gitu padahal udah ngajuru kudu ngeunekeun tangkal korma teh asup akal sadasna mah tapi da wajib kada aya sabab anu kada dipidama kurang sadaya eta kamu kemajuan manusia tong teu dihuapan tapi dipiwarang ikhtiar heula kaputra ge bapa saya nama kitu mun aya paminta teh kasihan syarat naon kudu nganggeuskeun naon gitu supaya saya prosesna kapungguan mah kitu. Sok mana dibayar duit tapi moih lah dua giribik kan gitu mana ya kak yang si gering bayar gitu yang mulia nu sok moih lah sana moih pare dan mana sumpan ya seperti itu ibadah nasa black depan kaya nggak kebeli lama ibaratnya gitu Allah kau orang gitu ayang anu sok pekwe di tedunan di Allah masak lagi ayah. Wa minal mumkini an yasudul insanu. Mungkin orang hasud. Lakin alladhi yajidu hasada fi nafsihi, tapi nu aya dirina dina teh aya kahasudan yuridu an yutfiuhu. Hayang marumanana diparuman. Jadi setiap jamnya ada secara fajjah otomatis ningal kabita langke mun abdi jadi hasud, paruman hasud lahirkeun gibto gitu. Sabab tina sumber yang sama. Kada apik nate eta kabita ningali nu aya di dosanes. Nangke biasa dilurus dilempengkeun gitu. Dilempengkeun kada kana gipto ulah kana hasad. Alaihi an yaruda kula saini lallah kumacarana wangsul ke segala perkara ka Allah. Dina paragraf sate acana masyaallahu la quwata illa billah. Kayakinan eta sadaya nu kok jandenan eta teh kersani Allah. Teu aya kemampuan kakuatan kajabi kakuatan Allah.
Kitu eta margina sahabae kangen perkara anu dipikahoyong. Na nu babarin mah Allah. Jadi tong hoyong di nu aya di batur. Eta mah Allah ngaja mah padinkeun ka eta jami urang sadaya hoyong. Menut nu sejen, di Allah aya keneh kitu. Ulami kadita nu aya di nu sanes. Janten kiatan teh kitu. Jadi setiap jami pada hakikatnya gaduh bibitna gitu. Ngan eta bibitnya bisa jadi hasan, bisa jadi gipto. Maka arahkan eta bibit sina jadi gipto, ulah jadi hasan. Kumaha carana kadah yakin yen sugri perkara eta teh paparin Allah kabijaksanaan Allah. Ulah protes karena takdir Allah gitu. Kedah rela ridho kanu lain takdir urang, kedah syukur kanu takdir urang gitu. Kula teu ridho kanu lain takdir urang, anu mana anu dipapankeun ku Allah kanu sanes takdir dia gitu, katangtosan Allah keur manehna. Maka urang sadaya mulut sejen perkara entong hayang weh tadi pindahkeun ka urang. Wa madama qad rada kula sayyid ilallah, maka samangsa-mangsa atau setiap kali nalika segala perkara diwangsulkeun ka Allah, faqad amila di qayatan li nafsihi, teman parantos ngadama perlindungan diri urang tina kahasudan. Jadi kiatna kumaha wangsulkeun eta teh paparin Allah gitu. Kadah ridho karena paparin Allah, urang ngoyong insyaallah diparinan. Itu asa nincak jalan anu dugi kadinya nincak sabab. Narika meyakini diri yang eta sagala perkara paparin Allah atasna perlindungan ka diri urang tina jadi jami hasud. Wa bi qayata lin nikmatin inda ghairihi, oge jadi perlindungan karena nikmat nu aya di nusanes min atakunna mahsudatun, supaya teu jadi perkara nu dihasudan. Keur anu berpotensi hasil kitulah kagungan bibit maruman eta teh. Nalika kayakinan masya Allah sagala lagi paparin Allah. Maruman awan katimuru marunan kecemburuan ka Allah gitu. Nah Gusti diparin kadinya tadi paruman kumaha sagala paparin Allah. Teu aya nu tiasa mampu maparin sesuatu ka jami Allah. Kaya kekuatan kajami ti Allah. Maka perlindungan pikeun jami anu kagungan bibit kahasudan dea diparuman ku eta. Sadajengna kanu kagungan nikmat nu berpotensi dihasudan jadi melindungi anu dihasudan eta. Walhaqu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yubayyinuna derangkeun ka urang sada dalika hal eta. Fi qawli subhanahu dina dawu anjeuna anu urang sadaya apa? Surat Al-Falaq. Wa mi syarri hasidin idza hasada, sareng tina kajahatan anu hasud dina mangsa ngalaksanakeun kahasudanana. Saya asalowi parantos mafhum. Dia tidak menggurui urang. Tapi maparina gambaran karena hikmah nu kubedipidama kurang lebih maksud naon urang sering ngaos surat Al-Falaq. Nah gitu. Anjeunna ngabantos urang pikeun memahamina. Dina surat Al-Falaq aya nu patari sareng hasad, hasud teh. Jadi seolah-olah anjeunna uninga yen urang parantos biasa ngaos surat Al-Falaq. Sebabna mu'awwidzata ini sareng Anas, ku Rasul sering dianjurkan ka urang sampaikeun ngaos eta. Wididan ditambih ku eta duburo kuli salatin kana. Rengseun tetepan wajib urang maos bisa gedengan upanangtos biasa an baku urang oge dianjurkan maos falak winas bahasa sepuh mah. Muawadatain. Eta berdalil tiasa diamalkeun. Menjelang ulem oge sami Rasul nganjurkan diantawis bacaan-bacaan nu diuningakeun ku Allah kanggo urang sadaya supaya sering diaos
nyata Muawi data ini atau napi palak binas ya. Hakikatna iwati iman sadaya pangna berulang-ulang di piwarang oke lantaran penting dan sebenarnya lagi bahas kurang sadaya. Jadi seolah-olah saya sarawi para bes apal kurang biasa ngamalkan eta. Nah, aja nerangkeun ngeunaan perkawis eta serat al-falak patali sareng bahasa nu urang berjaos dina ayat kalimana wa min syari hasidi idza hasada. Idan perjalanan kitu faminal mungkini aya kamungkinan an yam talia qabu ayi wahidin mina dipinuhan hate salah sawios di antara urang sadaya aya kamungkinan aya potensi hate setiap urang sadaya dipinuhan bilhikdi ku kadengkian. Tadi teh ada berpotensi tiap jamaah aya potensi eta ala nikmatin dina nikmat anu aya di nusanes wa bada dalika yahdusu minha hasadan hasadun yahdusu minha hasadun eta madina ke akhirna bakal melahirkan hasud hasad wa ala kulli wahidin minna pikeun setiap urang sadaya an yamna'a nafsahu min aryalula tayaro hikli ala kolbi maka sawadina setiap orang sadar berupaya bikin menghalangi diri mencegah diri lebetna lintasan kedengkian di dalam hati. Jadi serat al-falak teh kamu melindungi orang oke melindungi sifat ya tengah ini karena diri orang gitu. Kadang-kadang orang jadi objek, tapi kadang-kadang orang pernah jadi subjek gitu. Eta anu seimbang nate. Tapi jadi semua orang berpotensi. Nu kapaham langgung utami nalika orang ngawas ayat iya serta falak orang melindung dari supaya tidak jadi objek. Padahal seharusnya kita bisa jadi objek, bisa jadi subjek. Bisa jadi mahsud, bisa jadi hasid, bisa jadi nudi hasudan, tapi bisa jadi okay, anu hasud. Dan margina, dan setiap orang berpotensi kamu hal eta, maka bersihkan mana itu. Sabada muncul di betul, tak mana kecenderungna, maka orang sadaya kada bersihan diri tina sifat hasad. Kumaha carana wang sukana tadi teh, masya Allah, segala perkara kersan yang Allah li'anna tayaro hikdi yahdusu tagwiran kimawiyan fi takwinil insan ta saya sarawi badai ngadugikan ke urang sadaya proses anu kedah dipahami ke urang sadaya sangkan bersikap benar bersikap tepat ayah jami anu mengabaikan maaf-maaf aosan-aosan nudi utamikeun dina Quran. Kalau bet di lingkungan urang sadaya mengabaikan itu. Naon margina paur jadi musyrik, paur jadi jabe kan begitu. Bahkan beueur barudak urang teu apal ayat kursi. Begitu teu patos tertarik. Di pasantren urang kan ayat kursi, loba budak teu apal ayat kursi. Sebaliknya di Nusanes kajian bisa apa anak ayat kursi tapi asarawi merenakan gitu kuma jadi mistik ulah jadi sekuler ulah tak gitu jadi mistik ulah jadi sekuler fi ulah nganggap ayat Quran jika jampe ulah gitu tapi mistik pengen jatuhan karena mistik kemudian sekuler oke ulah ulah kudu kaharti we. Anti hal-hal anu metafisik gitu. Seringkali seperti itu. Maka anjeunna meluruskan diilmiahkeun ku anjeunna. Jadi seharusnya sanes metafisik, fisik kan teu katingal gitu.
dina diri urang sadaya teh aya masalah fisik, aya masalah nurani gitu. Aya masalah ruh gitu. Anu jelas ayana teh gitu. Aya reaksi fisik, aya reaksi ruh. Ilmiah deh gitu. Ngan biasana urang sadaya asok terjebak dengan anu fisikal wae gitu. Anu wujudna gerakan fisik padahal dina diri urang sadaya aya hal-hal anu di luar fisik urang sadaya, tapi justru itu yang berpengaruh ka urang sadaya. Da'uka fika wama tasmuru cenah. Wadawa uka fika wala wamatus wamatum siru cenah. Sorry Imam Sayyidina Ali kitu. Sebenarnya penyakit anjeun ti diri anjeun, tapi anjeun teu sadar. Ubar anjeun aya di diri anjeun, tapi anjeun teu apal. Fa inna kata duno jermun sabirun. Anjeun nyangka Sayyidina Ali anjeun teh fisik anu leutik jermun sagirun. Fa fi kantawal alamul akbar. Di urang teh alam nu katidak bisa negana. Yang boleh jadi yang bisa terjangkau nami saeutik tina alam diri urang sadaya teh. Jadi janes alam dunya wae, di diri urang sadaya ada alam anu kita belum kenal. Maka ilmu pangweru berangsur-angsur mengenalkan hal itu. Sabab ngagunakeun pengamatan fisik teka deteksi, tapi hakikatna da aya araos. Gitu. Jadi penyakit sanes hal-hal anu fisik seseueurna mah. Tapi non fisik. Gitu. Seueur panyawat sapertos kitu. Ternyata saur saya Asarowi aya proses kimia yang terjadi. Nalika dina mana aya dengki di diri urang sadaya proses kimiawi gitu anu berubah dina diri manusia. Wa hadza taghayyur kimiawi, perubahan kimiawi eta waladhi yusabibu ta'abu lil insan, nu nyababkeun jelema capek. Bapak gugah kelem capek anehnya. Padahal mati naon-naon cicing, tapi capek. Sebab kerkulem oge terjadi proses, gitu. Tidak berhenti, gitu. Jadi dina diri urang aya psikokimia, aya psikometik. Di urang aya, di sato aya, mau di sato mah instingtif. Terbatas, oge garija, insting, otomatikli, mekanik, kayak gitu. Ari satu kagungan proses fisik, fisikal, psikis, psihis ya, psihis. Aya proses psihis, jiwa, aya. Bapak-bapak kagungan aya pada petelur. Upamina sadinten sekian kilo, geur eta tangga hajat ganeng. Nogna ngurangan. Aya alat psikis di satu oge seperti itu. Kadang-kadang satu oge mengeluh. Lantaran ditenteingan ku di rumah nana, aku pingin satu nyanyi nanti rupa-rupa, nada nanti ayah nada mengeluh, ayah nada gembira, so aku pingin manuk, ayah nada mengeluh, ayah jadi ayah faktor psikis di satu ke sana terbatas. Tadi di orang makan tenang, justru faktor psikisin lebih besar dari faktor fisiknya. Jadi tidak aman bapak. Lantaran capek fisik, capek hati. Yang membuat kita sakit paling banyak jadi beban saya terserah. Capek fisik mah ngagoler di pencetan sager. Epanya kita rohani. Padahal eta teh sesuatu anu ilmiah aja nama. Ari tubuh urang sadaya kena ku hukum fisika, hukum termodinamika kedua, namun majeng ka luhur, ke puncak turun ka handap. Kemampuan fisik urang seperti itu, ngaitan berkembang, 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 di ka puncak
di usia 20 tahunan ke 30 tahunan menurun ke bawah segala potensi urang sadaya gitu. Sami. Matak beda 14 tahun ubina jangkungna sakitu, 17 tahun jadi 1 meter setengah. 20 tahun mangga jangkungan. Mana teh jadi dua kali lipat. Henteu da aya berhentina, aya masa anabolisme, aya katabolisme. Tidak membangun jaringan, mempertahankan jaringan seperti itu. Tubuh orang sadaya teh tadi na mangsa seperti itu, penuaan tidak bisa dicegah gitu. Setiap orang pasti aya proses katabolisme teh ya, bahkan penurunan potensi. Jadi sanes panyawat, panyawat terutama. Tapi proses degeneratif parabotna, parantos tidak membangun lagi, cuma bertahan saja gitu. Penuaan itu tiasa dicegah, tapi tiasa dikendalikan. Nah, contohnya nah, di antawisna, emutan urang sadaya. Upin sering stres, masa penuaan lebih cepat. Ilmiah itu teh. Tapi multi tes, ada multi tes gawe terus. Eta teh bakal mempercepat penuaan. Alhamdulillah orang umat Islam setiap hari pan diagendakeun subuh capek salat tahor, capek salat asar, gitu capek salat maghrib. Jadi kamu mengembalikan potensi malikeun deui kebugaran urang sadaya. Terus gitu. Saya sih dikamin kayak nggak ada mac contoh. Sakama sente ke arti agama mah. Nah, eta subuh gersase ngan dua rakaat. Tapi salat lahor geriwe opat. Asar geriwe opat. Subuh gersase dua. Terus sih dikamin. Dan merenah mah cek pikiran. Salat duhur teh dua ada kercap geriwe. Salat asar teh dua ada geriwe. Salat subuh tak bisa jadi kami itu ngajebak orang sadaya. Salat dor harus kita dua ada kercapek. Salat asar dua ada geriwe. Salat subuh dua leres gitu. Tapi salat jadi kami ngajebak. Oh, sudah dua kaburangan ngomong obat. Tapi dari sekolah nanti gitu. Jalan fungsinya kan memerdam. Taap tadi kan kita capek rutin. Capek agaknya tina emosi. Sana tina fisik. Capek agaknya tina psikometik itu ya. Psikometik. Ayat psiko. Psikometik. Ayat psiko. Psiko, jiwa. Nah, hasad deh menyampaikan apa tadi sang bahasan deh. Nah, margina ayah proses kimiawi. Nalika jalan medengki, nah ayah proses di nadirung tepas kimiawi perubahan kimia gitu. Eta margina, no hasil mah capek gancang kolot gitu. Oke, bapak-bapak pengaruhnya karena aktivitas jantung. Itu jantung capek. Bapak kantos ngabedakeun keur tenang jeung pasea kumaha jantung. Aras nang benteng gitu. Jadi itu nu dipimaksan, proses kimiawi itu jantung berdetak lebih cepat. Kayak lebih cepat aus nalika terlalu sering diparinan beban seperti itu. Kayak akibatnya tiasa kana stroke, tiasa kana ginjal, tiasa kana hati. Lantaran sadar bersumber dia nak peredaran darah yang seimbang. Ketidakseimbangan darah itu yang melahirkan diabetes, asam urat, ketidakseimbangan darah. Bahkan kadang-kadang satu mangsa tubuh terbiasa di memproduksi insulin kan pada dicuci darah. Padahal insulin teh salah satu pengendali kadar gula di darah urang sadaya. Pengendali penyeimbang nanti insulin. Ketika tubuh di nadi urang sadaya tidak menghasilkan insulin, awal-awal dibantu dipusatkan insulin kan di awal-awal kan penyakit itu.
Urang mau jadi padinan emotan ke saya kasarowi, ya nalika jamin dengki, aya proses dina diri perubahan kimia itu. Wa ma yudrina anna hadata wa tara akimiyani minani matin inda goirihi taj'alu fi nafsil insan wa fi madatahi tafa'ulatan tafa'ulatin. Mestinya kita sadar gitu dengan bahasa kimia, teras-terasan proses kimiawi itu terjadi karena kita hasad terhadap nikmat orang lain, ada nikmat pada diri orang lain, maka menjadikan jiwa manusia baik secara fisik oke secara rohanina terjadi tafa'ulatin tafa'ulat tadi itu ya reaksi proses anu nyapekeun gitu nyapekeun wa hadhihi tafa'ulatu yakhruju minha is'a yadhabul maqsud fayaqtulu. Maka eta proses teh hasil teh melahirkan kegelisahan, melahirkan panas. Engke nah, aya energi nu kaluar tuh. Nah kitu aya energi nu kaluar. Al is'a. Is'a teh maksudna proses radiologi, cahaya dina diri urang teh aya aya hal mitekati anggo soca melakukan sesuatu kana dihasudan. Tina hate kaditu aya aya sinyal gitu. Aya is'a. Is'a teh mun dina ilmu fisika mah proses radiasi pan panas. Maksan mari eta ulah panasan. Eh panasan teh teh hasil-hasil tenasan terjadi proses kimia sehingga kita panas. Itulah dinyapekeun teh. Nah, kemudian selesai teh menghasilkan energi-energi anu ditujukeun kana dihasilkan ku seseorang. Li'anna haqqo subhanahu wa ta'ala yaqulu. Nah eta dipimaksa bahwa min syari hasidin idza hasada teh. Berlindung dari kejahatan orang yang hasil ketika dia berhasil. Kapan? Ketika hatinya berproses seperti itu, dia mengeluarkan energi, mengeluarkan is'a, radiasi kepada si objek anu dihasudanana. Eta marjana urang pada sering ngaos salat al-falak teh itu. Jadi sana sekedar mistis, sana kepercayaan dina pamaksadan akidah wungkul, tapi aya proses kimiawi na, aya proses fisik sah. Wa inna ma tataidu billahi nalika anjeun berlindung kepada Allah min syaril hasidi tina kahasudan karena kejahatan anu hasud ila Allah yusibaka supaya tetumibaka anjeun. Allah yusibaka supaya tetumibaka anjeun. Kod yusibaka padahal parantos terjadi itu. Supaya tidak terjadi padahal tos terjadi. Jadi prosesnya terjadi ngan masalah nanti keunang teu gitu. Padahal parantos tos mengarah. Walakin isti'adatu min syarihi tu'ni anahu in asobaka fa'alaika antas tarji'a. Tapi eta isti'adah teh isti'adah anjeun menurut perlindungan ka Allah tina kajahatan anu hasud nuduhkeun saestuna eta teh parantos terjadi ka diri anjeun gitu sakekatna mah. Fa'alaika antas tarji'a mun teh mah parantos sadar karaos aya efek kana diri urang sadaya mestilah kita antas tarji'a ya tarji'a teh modalkeun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sebutna istirja. Istirja teh nyebat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kapan ketika kita mendapatkan musibah gitu. Edurang mah upami kapapatenan wungkul eta teh lepat. Namun hakikatna setiap musibah datang ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Seperti nalika orang lain hasil kepada kita, dia tidak melakukan apa-apa, tapi dalam hatinya ada, di tubuhnya ada proses eta teh ya tadi perubahan kimiawi anu mengakibatkan aya radiasina mun digambarkeun mah nu bakal mengarah ka diri urang sadaya.
maka ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mun teh mah aya jami anu hasil ka urang, kumaha ngajawabna atawa napi reaksi urang? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, da hakikatna dia sedang menimpakan musibah ka urang. Dia mengharapkan musibah terjadi kepada kita gitu. Eta magena priyogi sering ngaos eta falhasidu jaminu hasud idza asabaka fi sayyin min ni'amillahi alaika nalika ajeuna hasud dina perkara nikmat Allah, nikmat-nikmat Allah nu diparingkeun ka salira ka anjeun fasyaru wa antahrumu sabab alaiha. Naon nu janten balesanana ka gorenganana? Nyata moal nampi pahala, diharamkan buat dia pahala. Eta margina hasil itu merusak amal seperti api merusak kayu bakar. Iyakum wal hasada, hati-hati dengan hasud sudah gitu. Lantaran al hasadu ta'kulul hasanati kama ta'kulul narul hatom. Hasil itu akan membakar kebaikan seperti api membakar kayu bakar. Fal musabu huwa man harukurima sabab nu kenging musibah teh nyata anu diharamkeun kahadean pahala pikeun dirina. Jadi hakikatna nu kena musibah anu hasud. Fa idza ja'at musibatun li ayyi wahidin, maka kasing sahabat datang musibah waqala, maka dia mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Badai kamu istirja kamu nuhasud, istirja kamu dihasudan gitu. Sebab muntenu dihasudan anu hasud, dia mendapat musibah gitu. Nah musibahnya dia tidak akan dapat pahala dari amalnya, itu musibah. Lajeng diteraskeun ku angsan Allahumma nun gusti innaka sesdusna gusti robbi pangeran abdi wa innaka sayyiduna salira gusti latuhibu temika hoyong mika cinta pikeun kaud abdi ila kajaba alkhairu kebaikan. Allah teu ngarep ti urang kajaba kasayan li ani sana tuka, lantaran abdi midamal demi gusti walam tajri alaya ila khairu, teu aya nu datang ka abdi kajabi kasayan. Lantaran insya Allah abdi midama segala perkara karena Allah, maka naon bae nu teu bibas saya kamu urang sadaya. Dalah itu kaawonan, kapurih, kakecewaan, maka jadi kasayan kamu urang sadaya. Eta marina priyogi ngos inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakin nani kod la astati'u an abhama dalikal khairu, tapi abdi parantos temampu bikin memahami eta kasayan. Sugri perkara di Allah eta saya, tapi kadang-kadang orang temampu gitu, bikin memahami kasayan di Allah, sehingga kadang-kadang melahirkan kekecewaan. Padahal Allah dina sugri perkara dipapadenkeun ka urang sadayana sae kamu urang, ngan urang teu mampu bikin nangkep memahami kasayan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal sanajan pahit boleh jadi eta teh lamun kamu urang sadaya. Inna muslima saestuna jami muslim idza sana'a dzalika upamia damal hal eta, fallahu maka Allah subhanahu wa ta'ala yubayinu lahu ngajelaskan kalau manena fima ba'du di satu acana annaha kana tahayron lahu yang eta perkara teh hade bikin dirina. Fa'in asobahu fi waladihi upamia tuwiba kaputra upamana ka anakna wakola, kemudian dia berkata man yadzini la'ala waladi aladi amanatullah kana satuk tinuni fa'akfuru
au asrafu lahu au ahlu riswatin au ahlu riswatin min ajlihi. Saha terang marinan terang ka abdi yen saleresna putra pun anak mencek bahasa urang mah anu jantan amanat Allah ka urang teh kadang-kadang menguji kita, kadang-kadang memfitnah kita lantaran dorongan anak, boleh jadi orang kufur gitu. Fa'akfuru abdi kufur alatan anak, wa asyriku atau mencuri, jami korupsi didorong lantaran anak, wa ahlu iswatin atau nabi yang nampi suap min ajlihi lantaran anak gitu. Lakin Allah ahadahu minni wa mamana anni dzalika syarr. Tapi Allah Subhanahu wa taala melepaskan, mengambil ti urang sadaya eta kemungkinan-kemungkinan tina eta kaawonan. Ibarat seperti itu, kita berpotensi mencuri, kita berpotensi korupsi, kita berpotensi nampak suap. Tapi Allah temaparinan widi nebihkeun urang tina eta perkara. Itu adalah kurnia Allah. Teu dijahatkeun teh kurnia Allah.